mana ya wayah ieu. Duit aya merekis tapi pangabutuh euweuh. Ah, boleh boleh. Nah, lumayan loh ya, dompet eh, tius. Situ bae bentar. Tadi maliwat ka dieu. Ah, teuing ieu dompet. Cek KTP na. Aya duitan 100.000 euy. Milik. Aya duit 100, aya KTP. Sing itu teh. Tuh. Mana? Ieu mah euy lembur tetangga sabelah euy. Ah, deket Udah atuh. ditu. Geus we mending ge duitna bagi dua eta dompet anterkeun. Cek urang mah. Entong euy. Geus kumaha teh na? Nganterkeun we ieu mah. Nah, aya apal mah imahna atuh na. Aya ieu pan alamatna, ayeuna mah kieu. Urang tukerkeun heula ka warung. Heeh, da eta Pan salamar. Pan di salamar. Aing masuk rujit, lamun manggih dompet kieu, tara mere, kadang-kadang jang punten daya receh, panjong. Heeh. Nya, Oh, bener mending mending kita lah ya. Ayo. Lumayan sebenarnya mere. Ieu ditukerkeun ka warung pan jadi loba tuh. Heeh, bener. Heeh, oh alasan teu gablek receh. Cek mere kumaha teh. Aku tuh anjing lah tuh capek ngaturkeun teh kalau ieu alamatna teh daerah naon teh. Sukapura. Tuh belah ke kidul. Dari lain gimana? Nah. RT 4 RW 16. Iya iya. Ayo itu sih. Ayo jalan mana teh nya? Punten. Assalamualaikum. Permisi. Biasa Kang. Eh, muhun ieu teh Kang. Kalarasan ieu teh, abi teh menakan dompet. Namina teh Kawir Saepul, leres kitu. Nah, eta sih nu abdi teh mah. Oh, muhun. Ieu teh da abi teh uninga menakan di jalan. Sok we tinggalan heula Kang, kok Kang. Muhun, pilih aya nu cal gitu. Surat SIM KTP aja. Aman ya pokoknya mah Pak lah. Eh bapak AA nya, eh Kang Akang nya mah. Anu Jelas. Teh duit mah pas nya. Nah, jadi ngalobaan kieu mah ieu. Tah, muhun tadi teh ku abi teh di jalan menuju ka dieu teh bade ka dieu. Ku abi dileronkeun heula ka warung. Ya, Pak. Kumaha tuh dah ngajak pun itu kali teh ya abdi teh hanang. Ya, Capek. Tapi amannya, amannya. Aman, tapi Aman, 100. Gitu nah gitu. Ieu tina samar nah jadi seueur gitu. Ya, sama ya nyuhun karidoan we Bapak lah. Jadi teh kedah ngarecehkeun gitu tah. Aya abi mah tos inisiatif. Ya, Hatur nuhun. Itu Janten moal wae Pak teh. Naon eta kikieuan teh? Ah, mah nyetung hartos atuh Pak. Oh. Berarti itu kali teh hanaang pan. Ya, No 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 no. Abi mah Pak ti RW baik. Pengker abi mah. Oh, caket atuh tetangga atuh nya. Nuhun nya. Nuhun. Alhamdulillah. Bisa. Ya we. Punten sanes ngahinakeun ieu mah kanggo meser cilok ieu lah. Meni ringkes. Tong ditinggal jumlahna. Beliau ge mah canak we. Nuhun paraos disangakeun ka ieu Kang. Kebaikan hatenya. Terima kasih. Hatur nuhun. Nya atuh Pak, mangga. Mangga tuh, Kang. Hatur nuhun Kang ya. Mangga, mangga. Aduh. Ya, cek aing oge. Tadi coba mun bagi dua mah jeung aing. Gocip ewang, Bos. Pan bisi kahakan ku anak pamajikan atuh sia teh. Hanya atuh ulah dibikeun atuh hakan we sorangan. Terus sih kumaha? Kira aku coba newang. Nanti bae lah. Daripada urang manyun pan tudut dah. Huh. Suwe. Huh. Urang teh nurutkeun omongan maneh euy ah. Coba newang mamae we rokok satengaheun meureun ah. Kenapa? Urang teh poho euy. Naon? Kita nempoan domba. Muka urang. Naon rek beli domba? Heeh, ngomong yang eka. Oh. Aya alamatnya nyaho. Jelas aing. Di mana sih? Nah, ibah. Sukapura Haji Saiful Gawir. Naon nih mah jiga anu urang dieu kitu atuh ka imahna. Oh si bapak eta teh meureunnan Bandar domba unggul. Bandar domba meureun jigana teh. Terus kumaha tuh ieu? Mah sekaliannya balik ngertinya. Era aing bisi majarkeun minta oteng deh. Wah, pan ieu urang mau alamat ieu. Kengke ngomong kieu, ya abi kapiwarangan ku bapak. Oh, ayo tuh. Pulang. Pulang balik. Ku tak tadi atuh saya teh ngomong ah. Oh, urang inget tah ieu alamat ieu. Sugana ya, aya keneh urang. Wah, itu disangka teh eta. Aing mah sok sieun minta oteng we ka manehna engke teh. Wah, ieu mah da urang urang. Ruang heula celo. Rada milik ah. Ya. Nah, sia baru datang tadi eta mah naraon saya. Barak teh tadi oteng mah tadi. Saperkeun heula ieu mah urang teh. Oh, itu mah. Ah, yang kiri kanan tuh. Ieu mana, Pak? Nya. Oh, itu kiri kanan. Oh, ayo, ayo, ayo. Yuk. Wow. Halo. Mana we teh saneh akang deui itu tadi. Ada naon deui ya kan ieu? Ya, abi ka ieu ieu ya. Kita kepiwarangan. Ya kene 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 kenapa? Ya naon aya naon itu? Ieu teh bah kapiwarangan. Bapak. Kapiwarangan rumah, rumah. Eka. Ah, ini kalalak ieu dong mananya? Kieu ai nuju birahian mah. Oh, tuh. Ih, Teu kengeng, teu kengeng. Ah, abi sararion di dia mah. Ieu teh kapiwarangan. Kapiwarangan Si naon ieu? bapak lagi doma. Yang keur naon? Doma Eka. Keur Eka. Ah iya, keur Eka. Cik, Sabaraha hiji sabaraha? kuduna? Ah, hiji we. Hiji, ah, iya iya keur Eka. Tah, Sabaraha itu harganya teh? Anu ieu mah 17. Jeung jeroan. Henteu, dagingna hungkul, can kulitna mah. Abang tandukna sabaraha? Ya bayalah 20. Cok. Lemak itan umuran oke sakieu. Eka mah. Cing kira nu pasna we nu pasna sabaraha tuh? Geus 15 pasna. Oh, kabeh gitu. Kabeh. Ujung bulu, ujung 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 tanduk. Naon piraku rek buligiran. Atuh bah, atuh tong sakitu bah lah. Eh, tingali abah mah atuh perawatanana. Lain, ieu teh diurus teh ku saha? Ku abah. Di manian? Ku abah. Aya di parabanana? Ku abah, nya ku batur. Ari dipacak? Ku abah, nasi teh. Palingan nya. Ku bararesi dombana teh. Goblok. Sia teh ngaran mar domba ieu teh kalonyeng. Oke, atuh urang bejakeun heula nya ka si bapaknya. Bah. Sok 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 sok. Ya tuh Bang, kayak wartoskeun heula nya. Ieu bah nya. Assalamualaikum. Ini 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 ah. Ngalonyeng.